PT PLN Persero ngerojong Green Investment atau investasi hijau di Jawa Barat dina mengpirang program. Opat program pengerojong PLN dina widang Green Investment yaitu Independent Power Plant Partnership Business Opportunity Charging Station Partnership Service Provision of Investor Owned Investor Operate Renewable Energy Certificate Tur Jawa Barat Smart Electric Green Lifestyle atau Jabar Smile. PT Perusahaan Listrik Negara atau PLN Persero Seaga Ngarojong Green Investment atau Investasi Hijau di Jawa Barat anu ditatawarkeun kalawan langsung ka sakumna investor dina kagiatan G20 West Java Investment Summit 2022 dina awal bulan Oktober 2022. PT PLN natawarkeun opat program pinunjul keur ngarojong Green Investment nyaeta Independent Power Plant Partnership Business Opportunity Charging Station Partnership Service Provision of Investor Owned Investor Operate Renewable Energy Certificate serta Jawa Barat Smart Electric Green Lifestyle atau Jabar Smile. Manajer Komunikasi dan TJSL PT PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat Iwan Ridwan Nandesken, pihakna umaja kasakumna investor keur nyorang kolaborasi lebah ngembangkeun listrik ramah lingkungan di Jawa Barat. PT PLN ngebrehkeun komitmenna saeaga ngamalirkeun listrik anu hade kualitasna sarta ramah lingkungan. Sebagai energi penggerak laju perekonomian masyarakat, PLN sangat mendorong terbentuknya ekosistem bisnis dan industri yang ramah lingkungan. Oleh karena itu, kami menghadirkan berbagai macam program sehingga investor tertarik dan dapat berpartisipasi aktif dalam percepatan pencapaian net zero emission. Di Namprona, kegiatan West Java Investment Summit 2022 dipiharap mampu ngirut karep sakumna investor keur nyorang kolaborasi jeung PT PLN pikeun ngarojong Green Investment atau investasi hijau di Jawa Barat ngaliwatan mangpirang program anu ditatawarkeun ku PT PLN Persero. Yuana Kurniawan, Bandung TV.